Wih, kok putra abg kan nama kan tahun, sering ada yang hampir aku itu hal yang pernah sering berama, sering kali. Kita selami, kita merangkali tadi. Iya, nama atau si sepuh, piraku, itu emut, nama enggal ini. Ada nama-nama dan kalau sih. Mudah-mudahan kalau sih masih sih tenungkan dicangkan, sehingga enggalkan uih kan tenungkan ibu rama. Jadi ke mana sih bapak ini? Ini di tempat. Di tempat. Tante putra ibu anu kasabari hiji. Kahiji. Kahiji. Putra ibu namina manawi? Wiya sininya namina Ilis. Ilis nama. Ilis sungguh daya kepanjangna. Atuh pirakun kawatos ka abdi karamana ayeuna ramana abdi atuh sararepu gitu. Mohon mohon saras-saras. Pirakun teh emut anyeunana kemejang teh ibu rama. Mohon. Terus kapan nak pabrik terlalu bumi nate kontrak payun teh nya di internet terus ka langkung ka payuna di telepon teh teh aya teh aktif anjeunna teh kitu di pirari kumerang kalihna terus ngalih sana payun teh manawi ceritana pinten ibu kapungkur di ngawitan putra ibu anu angkat tebi anu terus lami tebi teh kumaha pinten manawi tiasa dugi dina ieu video ke simak ku putra ibu putra bapak di ditu di payun teh anu ditaya tina teh tos dipirak begitu nya kudu dicarokeun anu di payun anjeunna jua angkat ka Bandung tah di Bandung teh uih heula abdi atas uih teh angkat deui ka Bandung hari di Bandung di sana ku carogena kuno ajena nah payun teh taros kan naik wadi teh di mana ya ane nikah ajena teh wangi abis teh teh mulai waros gitu terus nikah wadi dengan abin teh tengah waliah teh terang gitu terus di sana ku pamit nah pas gitu teh di canak li tidak teh kabur ku pamungkat terang abdi begitu pamungkat nu ayeuna tos dipirak nu ti payun teh dupi ti nu ti payun gadu putra bapak mun eta teh di kantunkeun teh adua anu ayeuna ti yuswa sabaraha taun dikantunkeun anu cek abdi ge anu istri ti kelas siji SD nya dugi ka keluar SD dugi ka rumah tangga ayeuna tos kadu putra pamegetna nya yeuh ayeuna kunu anu istrina nu pamegetna ayeuna. Di waktu ayeuna di kantun kenten nepi ka di sepitan teu terangeun. Nepi ka kelas genep ayeuna sakola teu terangeun anjeunna teh. Anu istri teu terangeun. Anu teu nitipkeun. Tapi punten Bu, punten bisahan teu aya kapungkur putra mata. Aku SS kabur katanya. Sanes. SS kabur. Aya video pecekcokan teh ya. Kalau lainnya terus kedua murah kali. Yang kurang mana di payun teh, terangin mah ngawalian anak begitu. Terangin, ayo nangis kedua murah kali, ayo nangis ageng putra anak. Cantacan terangin aja nanti. Ibu putra bapak tegas, sarang ibu tegas, dapat hidupnya. Sanes. Iya lah, ngawih lah gitu. Karena aku syukur-syukur yang carogen teh serius. Wih, ku putra abdi kan anu ngumpul di sana. Sareng aya na pira ku teh hal yang pernah sareng ngumpul rama sareng ngumpul. Abdi tos lami eta marangkali tadi. Iya, mama atau si sepuh pira ku teh emut. Mama enggal ini. Ada mana badang ka Gusti. Mudah-mudahan ka Gusti masih sih teh nyungkeun dicangkeun sing dengalkeun uih kan tuntun ibu rama. Sing emut ka si Ujang asih teteh Linda ayeuna murang kali da amah anu bungsu aya atas rumah tangi terus gaduh murang kali mudah-mudahan teh ibunya lewat video ieu biasa kadugikeun saenggalna Bu amin tapi ibu ge teh kayak ngawon sanggap pengen sareng bapak ditu teh mudah-mudahan we doakeun ku bapak ieu bapak tiap netepan oge ku abdi teh sama lima dipangaoskeun anjeunna teh tiap waktu ge ku abdi teh hoyong abdi hoyong papenak mohon mohon terus Bu kitu Mas kenapa kartunya? Mohon sami sareng ngehera. Ya, sami ngehera.
Putra Teh Lilis, Teh Ilis anu dicarioskeun tadi ku Bapak sareng Ibu. Ieu putra Teh Ilis namina teh saha? Herdi. Kumaha kangen ka mamah? Ka bapa kangen? Terang teu sok nelpon tara. Tara. Tapi emut pisan nya, sono pisan mengharapkan mamah uih teu. Mengharapkan ka dieu mamah. Kantos ningal wajah mamah. Teu kantos, aduh ka ayeuna teu terang wajah mamah. Wajah Rama terang teu? Henteu. Terang. Ayu terang aa tuh saha Rama teh? Abah. Anu tiali teh ka abah wae nya. Tapi di wartosan ku nyebatna abah. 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 Ku abah, ku emak di wartosan tapi mama teu aya pentingnya dina tebih, bapa teu aya dina tebih nya. Bade berpesan mah ka mama. Engal uih. Engal uih cenah mama. Ka Rama, ka Rama. Uih. Engal uih. Mudah-mudahan Ibu Lilis, Bapak Rama sa namina? Yana. Bapak Yana tiasa uih cenah ieu si Aa. Aa sono pisan kangen ka mama sareng ka bapak. Mangga teu langkung pinten bade sakedap puyos. Mami ka dieu misalna uih heula tapi sakedap puyos. Bade ngiring ka ditu. Moal. Datusnya ah ka emak sareng ka abah bade dia nya. Ari emak sareng abah dia calik sareng saha? Tiluan weh penten. Tiluan sareng ieu si Aanya. Mudah-mudahan Aanya mamah tiasa uih, bapa tiasa nepangan ka dieu, ngendoakeun ku. Ah, kitu penten.